Rahmat. Ye. Hendra. Ya. Apal pan? Padudung jelema beunghar di lembur urang teh. Apal pisan atuh. Kuring mah yakin da. Pasti manehna ngingu tuyul. Naon buktina? Ye, ari dirinya geus nempo. Tuyulna jiga kumaha? Pan geus bukti. Tuh. Imah si Grong ye. Mobil boga. Duit loba. Nah, tempo urang. Gawe sateker kebek kieu tapi teu boga-boga. Yeuh. Duit yang meuli obat ke sore yang budak ge can aya. Ari tuyulna mah can nempo. Kade ulah sok Sirikan kitu ari teu teh. Ulah sok ngaliarkeun taleus ateul ai teh. Engke matak cilaka ka diri urang. Kan can nyaho buktina ciga kumaha. Tah, kitu. Lain ngaliarkeun taleus ateul. Itu bukti pan urang geus nempo, saria ge geus nyaho. Yen Padudung teh ngingu tuyul. Geus ah, ulah ngomongkeun we batur, matak doraka. Yuk ah urang mah gawe deui. Ayo atuh, da balina oge Ayo, naon atuh. Ah. Ayo deh yuk, pang ieu ya. Naon itu? Aduh, ah, ayo budak. Dasar budak tukang ngingu tuyul. Lainna ati-ati rek pamer sapeda pamer tuyulnya. Hampura Mang, teu kahaja. Lain hampura-hampura. Ieu teh kolot. Geus ah, ngaran oge budak lah. Terus jang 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 sok jang, sok jang we gawe jang. Mang Wawan, sing tenang. Tong hariwang. Kan urusan mobil mah ke abdi nu milari solusina. Muhun Mang Wawan. Urusan mobil mah percantenkeun wae ka Mang Mitra. Aduh, jadi isin. Atur nuhun Mang Mitra, Jang Usep, parantos masihan bong-bolongan ka abdi. Sami-sami Mang Wawan. Mang Mitra, duh aduh Mang Mitra, carita kahirupan di tanah Sunda. Mang Mitra, duh aduh Mang Mitra, carita nu jadi berkah keur sadaya. Jadi ieu mah katuru katutuh Mang Wawan teh. Keur mah hasil panenna kirang nyugemakeun. Anak anu hiji-hijina deui udur parna. Kedah dicanda ka kota, da puskesmasna teu sanggemeun. Oh, gitu ya. Aduh, karunya pisan ya. Mang Usep, Mang Mitra, eta hawartos pisan. Mang Wawan dugi ka kitu. Tah, maksad teh upami Padudung tiasa ngabantos ngajajabkeun ka rumah sakit di kota. Bade namut mobil. Upami Padudung teu tiasa, wios abdi engke anu milarian supirna. Karunya pisan Mang Wawan teh. Kieu we. Perkawis mobil wios abdi anu nyupiran. Da eta mah gampang lah. Hayu atuh bilih lami teuing bilih kumaha. Pak, Pak. Sok tadi. Naha bet kersa nulungan jalmi anu mitnah ka keluarga urang. Majarkeun bapak teh ngingu tuyul beunghar ti tuyul. Dede, budak bapak nu kasep. Kieu, kieu jang. Saleresna mah sadaya jalmi teh gaduh kalepatan. Saleresna mah jalmi teh kedah lebet kana siksaan. Tapi karena sih kurnia Gusti Allah ngalangkungan Isa Almasih, urang teh sadayana disalametkeun. Janten urang teh kedah ngahampura. Naon wae anu dipilampah ku batur anu nganyerikeun urang. Tah, urang teh kudu diajar ngahampura. Kitu jang. Oh, abdi mani reueus ka bapak. Tah, Dede, si bapak teh janten picontoheun nya. Saur pangandika Gusti, ulah ngabales anu jahat ka maraneh. Anu neungteuinganan kedah didoakeun. Ari nyaah ngan kanu mikanyaah ka urang mah, naon atuh lampah urang anu kedah dibales ku Pangeran?